warahmatullahi wabarakatuh. Sampurasun. Kumaha barudak damang wilujeng patepang deui sareng ibu di pangajaran basa Sunda. Dina danget ayeuna urang bakal diajar ngeunaan sisindiran jeung kalimah panyeluk. Nu kahiji nyaeta sisindiran. Dina teks bacaan anu judulna oncom aya sisindiran anu unina. Hayang teuing angeun waluh di oncoman. Hayang teuing gera wawuh, geus wawuh rek dioconan. Eta salah sahiji conto sisindiran. Sisindiran asal kecapna tina sindir atau hartina omongan nu teu togmo. Upami ditilik dina wangun jeung cara ngebrehkeunna, sisindiran dibagi jadi 3 golongan, nyaeta nu kahiji rarakitan. Rarakitan teh nyaeta salah sahiji wanda sisindiran anu diwangun ku cangkang jeung eusi. Salianti eta antara cangkang jeung eusi teh kudu sasora sarta murwakanti engang patungtungna dina unggal padalisan. Contoh, mihape sisir jeung minyak kade kaansloman leungeun. Mihape pikir jeung niat kade kaangsonan deungeun. Nu kadua nyaeta paparikan. Paparikan diwangun ku cangkang jeung eusi anu padeukeut sorana sarta murwakanti larasokas dina unggal padalisanna. Ari jumlah padalisan dina sapadana kudu 2, 4, 6, 8 jeung saterusna. Contoh, boboko ragrag di imah linggang kana pileuyiteun. Mun bogoh montong kasemah ari anggang sok leungiteun. Nu katilu nyaeta wawangsalan. Wawangsalan teh nyaeta sisindiran anu diwangun ku sindir jeung eusi. Dina sindir diwangun deui ku cangkang jeung wangsal. Anu dijieun wangsalna teh tara ditetelakeun tapi kudu diteangan tina bagian eusi. Contona, belut sisit sabadarat kapirarai siang wengi. Maksudna oray. Ayeuna urang ka materi nu kadua nyaeta kalimah panyeluk. Kalimah panyeluk teh kalimah nu dipake pikeun nyalukan. Gunana supaya nu dicalukanana ngadeuketan nu nyarita. Contoh nu kahiji, ujang nyalukan tukang comro nu maksudna rek meuli comro. Ujang nyalukan tukang comro ukurku nyebut comro. Asih nyalukan emang tukang sayur rek meuli wortel. Asih nyalukan emang tukang sayur ukurku nyebut mang sayur. Comro jeung mang sayur teh kaasup kalimah panyeluk. Sakitu wae materi kanggo dinten ayeuna. Pancen kanggo hidep nyaeta latihan 3 di kaca 78 dugi ka 78 lengkepan sisindiran ku ngaran kadaharan. Pancen nu kadua nyaeta latihan 4 di kaca 80 jieun kalimah panyeluk kawas conto. Alhamdulillah pengajaran dinten ayeuna parantos rengse. Atur nuhun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.